paholama. Si Ganu Enyang. Si Ganu Enyang. Alah, ngakukur nyepeng remote mah ngadenge di masjid teh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wi alus sarana euy. Kelala jos sinetron ibu-ibu hayang nyaho di pareman apa di leutik ka nungkul. Digedean nu aya ge. Supaya api-api tekakengi. Aing mah komo keur eta. Sesuk teh lebar geus Imli. Ameng si Imli. ANTP ho. Si Imli cenah atuh riweuh wae teh si Aditya. Ameng. Jadi eta atuh apa? Cek pamajikan. Oh, cek pamajikan suka teh akeh nonton. Dari urang mah pan urang jadikan dina dunia eta. Dina acting. Fisik. Peran si Aditya kering kering bisip perlu peran pengganti Kang Asuf satu juta pasti mau satu juta lain aing mau nyeri hati oh itu kembali lah oh kembali ya kembali dah lain oke si Ohang untuk goreng patut ya Allah. Nah Kang, makanya pendidikan anak dengan pendidikan agama itu harus seimbang Kang. Seimbang. Kurantaran ayeuna mah pergaulan tos aneh-aneh, ibu bapak sadayana upami kapungkur murang kalihna hoyong soleh tur solihah, budakna tinggal cicing di imah teu ka mana-mana insyaallah eta budak pergaulanana kajaga, betul teu Bu? Tapi zaman kiwari budak cicing wae di imah nyekel HP teu ka luar imah bahkan teu ka luar kamar, bisa jadi itu anak terjerumus ke dalam pergaulan-pergaulan bebas. Kulantaran naon? Ayeuna mah aya nu namina HP. Enjing-enjing nu dicook HP, siang nu dioprek HP, sonten nu dicocepeng HP, wengi nu dikekeuweuh HP, mangkat ka WC ge nu dibabawa HP, update status lagi setor dulu mini geulah teh aing. Naudzubillah tu mah naudzubillah kemen. Kumaha Kang? Heeh, ngali ibu-ibu ayeuna. Heeh, ibu-ibu. Kerenya. Buka HP ya bukeuleuh mah ibu-ibu eta status wa kumaha kumaha status wa WA buka wa di mana WA geus kolot cik aing masih ngarti meningkeuleuh nyeun status KS KS guys guys lihat aku hari ini lagi apa ini lagi nyeblak lu geuleung mah ieu mah eta sopan aing teh geus kolot hok parain eta ibu-ibu main naon tikotokanan deh TikTok nah jadi tikotok tuh bau bareng aing ah ongko hayang adidik budak jadi soleh jeung solehah tapi manehna gawena kitu ieu mah kieu tah wis kumaha Kang kumaha ibu-ibu cekain di tengah naon datang budakna ya datang budakna budakna nurutan kikluan diharapkan nama ngarasa kagangu didegungkan hari sugan ya hari sugan terek dihapus kumaha lain kalka diupload diupload eta captionnya kumaha captionnya captionnya teh dasar anak gak punya akhlak penan anak sia teh kapila-pila teuing aing mah berarti kan berarti sahanungan didikna kurang indungna urang berarti lawan hayang bogaan anak soleh jeung soleha teh berarti kudu urang mah heula betul buah jatuh tak jauh dari pohonnya uyah moal TS luhur lamun ibu hoyong agaduhan murang kali anu soleh tur soleha ibu kudu jadi jalma soleh tur soleha heula ulah ieu mah nitah ka budak mangkat ka pengajian unggal poe hayu indungna teran nincak pengajian ukitu aya di dieu aya aya keningan teh dengan bangganya aya coba ka era yeuh nitah mangkat ka budak ka masjid unggal poe hayu bapana teran nincak masjid nu kitu di dieu aya leuwih tarik ditarik pantesan tadi contohan ya, jadi asok ayah ya rutinan ini dia poin awan terus pul saminggu kelamin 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 kelamin
kan bae aing pul nama alu. Heeh, bener. Ngan bisi pahili jeung rutina nu lain. Aku berjanji. Eta rutina naon? Eta rutina naon? Eta rutina naon? Akan bayar utang tepat waktu. Pirake 1000 sapoe. Sebetulnya 1000 ngan 1000 geus datang. Mun keur aya sote. Cereng kumun mun keur teu boga. Pejakeun nya urang keur eumeuh di imah. Kebudak mah teh kitu. Amit amit ye. Kebudak mah teh ngomong ieu bejakeun engke lamun aya nu nanyakeun emak bejakeun emak eueuh nya. Hay torojol teh nu nagihna teh ujang ai emak aya eueuh. Tejak malam mun aya nu nanyakeun emak bejakeun emak eueuh. Ya mah kitu lain. Budak polos kene. Ya Allah ya Rabbal Karim. Gusti nu agung. Makasih kunaon eta? Astagfirullahaladzim. Jadi kating apa kasih? Janten eta teh masih keneh berat. Dompetna? Kakara cenah aing hadir di lokasi perpisahan di Preskil. Untu eta raing kuna naon ayeuna? Pan eta tadi ge hayang boga budak soleh jeung salehah teh kudu inung bapana awak kolot. Nah heula. Ari nu ditil hadir teh panlobana mah rakyat. Bener. Ai rakyat teh di barat budak. Betul. Lamun teu dicontohan ku kolot. Ari kumaha ngeuyeun? Kitu aing kitu dicara. Eh, ceramah nah kumaha kitu kudu mawa-mawa aing. Allahumma salli ala Muhammad. Aduh ya Allah ya Karim. Selawatan heula Kang. Asyap. Bu siap selawatan siap. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Sallu alaihi. Salatullah salam. Salli wa sallim wa barik. Teraskeun? Siap ngaos dugikeun katabuh hiji siap? Dui katabuh dua siap? Dui katabuh lima siap? Dui katabuh delapan siap? Bodaran aingna sakalian. Nemen-nemen teh. Nah, kembali lagi Kang. Jadi pendidikan hari ini itu harus diseimbangkan antara pendidikan agama dengan pendidikan umum. Maka madrasah adalah tempat terbaik ketika kita pengen punya anak yang seimbang antara pendidikan agama dengan pendidikan umumnya. Insya Allah. Ibu punten bu, tidak cukup pendidikan umum saja. Tidak cukup pendidikannya hanya sekedar mengejar pendidikan matematika saja. Pendidikan apa-apa saja tidak cukup. Kalau
kalerasan SIM kuring pendidik ibu bapak sadayana di universitas. Tidak cukup. Sebab naon ibu bapak sadayana, nalika budak begitu sepuh nangantunkeun, yang diharapkan oleh orang tua bukan satu tambah satu, tapi bacaan surah Yasin dari anak kepada kedua orang tuanya. Betul tuh bu? Betul. Ya Allah ya Karim, ningali pergaulan zaman kiwari makan seti, ibu bapak sadayana bari jeung heuh tuh kadang-kadang heuh kolot naki nyontohanna teh teu balener gura. Rumah tangga teh jiga Amerika jeung Irak jiga Rusia jeung Ukraina kang. Kumaha? Oh ngan pasya we ngal poe. Nu ngaranna pasya unggal poe teh jiga nginum obat sehari 3 kali. Isuk-isuk pasya, sore pasya, peuting pasya. Dur-dur unggal poe nepikeun ka sagala dibalangkeun ka pamajikanna teh. Ya Allah. Nu kahiji nu dibalangkeun gelas. Gelas disusul ku piring, piring disusul ku garpu, garpu disusul ku senok, senok disusul ku katel. Ngan katelna mah hideung pas begitu dibalangkeun murak luhureun meja eta katel teh eleh gereng tuluy wiridan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Heupan katel mun murak sok kikituan ibu eta teh wiridan. Ari ngarti mah. Heeh, nu ngarti mah. Imah lain. Oh, datang salaki. Ngalakuna mah ngalaku. Kumaha ngalakuna nu geuleuh? Kumaha? A ulah ngider wae bisi di karam di WC. Aki si lalaki mah. Heeh, kumaha? Amok. Heeh, kumaha ngajawab? Udah ke paru sih. Ini tulah ke dapur. Jok datang nih. Nyanyi doi sama. Kumaha nyanyi na? Neng ulah bawel wae. Pasea we. Pasea, rumah tangga teh eueuh teh pasea we ngalpoe naudzubillah. Padahal cek agama mah bahkan boro-boro cek agama cek kolot baheula nu ngaranna pasea teh teu meunang pamali komo paseana usum hujan. Usum hujan. Naha mangke pasea usum hujan pamali? Sebab lamun pasea berang-berang peuting nasok era aya kahayang. Oh, burang-burang pasya, sore pasya, peuting pasya, ngong adan isya masih kene pasya. Pas waktu nasa waktu nasare ge jam 8 peuting sarena teh patongong tongong atuh. Aduh. Oh, si ibu nongongan si bapa nongongan si ibu, ai geus kitu teh hujan ngaririjig. Rek malik era. Oh. Teu malik butuh. Akhirna teh ibu keur hujan ngaririnjig kitu teh hek teh datang bululuk bar. Eta bakal tingkuruas meureun heuh akhirna teh si bapa malik si ibu malik kulantaran malikna barang akhirna dicatrok beletuk. Ai geus kitu teh ibu heuh da maklum geus pacatrok teh dicatrok mah da era meureun kagogoh katanya akhirna jeung si ibu ka si bapana naon maneh. Si bapana ngajawab bareun oh. Lamun geus beres pasea datang daek patanya eta teh sok nuluy Kang disebutna rukun sono. Rukun aya kahayang. Jadi we nyeun budak. Huh? Torojol we budakna teh ta eta budak disebutna budak kuluduk. Aya budak berkah guluduk. Naon? Pendekan namun si bapa boga pamajikan adat-adatan wae kalakuanna teh bobo eta teh incuna guluduk. Daero nyaran kuna naon? Bener aneh. Kumaha Kang? Kumaha Kang? Kan nya salah sahijina hayang kadidik budak supaya soleh jeung soleha. Kuduna teh indungna bapana kudu soleh jeung soleha. Hartina marina teh nyontokeun ayeuna mah dina medsos wae geuningan. Heuh kumaha? Salah sahijina salaki ka pamajikan teh, lamun ngomong teh pan kudu lemah lembut. Betul. Ayeuna ieu mah nyontokeun di belah ditu. Heeh. Oh, di ditu nya aya awewe ngaranna si Euis nya. Eh, bisi aya di dieu, bisi aya, Ce Euis. Elah we elah. Eh, bisi aya, Ce elah. Tuh geuningan ditunjuk. Si Dewi tuh. Aya Teh Dewi. Tuh ngacungnya lebih ya kumaha. Lilis, Lilis. Oh aya seru eta ge. Tuh aya si diharep. Nges si eta malah. Aya nama ho tadi ge balik deui kudu kieu. Heeh kumaha? Tong boro ninja deukeut jauh oge aya nama pan bisa kadenge ku batur. Bener. Ieu mah video call.
lain yang geluh tepat ku nama kan lemah lemu gimana gimana pakai amak ongko imak piung kerekan eta teh saha pamajikan pamajikan anak kasalaki pan ngerakeun oh gelo oh oh ai salaki teh keur-keur ngariung jeung bapa teh waalaikumsalam di mana kali sate hidung aja lu kitu di dieu kasalaki wae dah ulah kitu tapi natoing aing mah buruk lah balik kita kekiraha balik kekiraha balik wuuu nu kudu namak ye ye kak lalaki kaya awewe kak lalaki assalamualaikum tuh beda waalaikumsalam aa dimana kene aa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 a
atuh oi. Mentakan si Ganda teh lamun kitu respon di istri kanu jantan caroge na kan moal aya kesempatan caroge teh untuk berpaling ke lain hati ya kan ya. Iya ya Allah ya Karim. Dia mah datang salaki teh meuli bau berenok. Buk cawikwi. Oh. Koyo di mana-mana. Oh gerak. Awak tang coplok sabeulah talina sia. Aing mah dua pun daster koho. Yo kan. Duh hayang cerina mah humeun si ibu na teh heuh kutangna teh coplok sabula ditubuh ku paniti Kang. Ai salakina teh balik ti pagawean teh apaneun pamajikanna teh make kutang coplok sabula di paniti teh. Ditanggung ti tukang teh Kang. Yuh, meureun tarina mah rek heuh rek romantis meureun euy eta mah ditangkup ai pasti tangkup nah aya nu nyoco. Nah pamajikan aing nyoco cenah ayeuna. Lain ngalaman masuri weh. Lain cek hoonya aing teh cenah. Oh uy oh ya. Right. Ya tinggal tah. Kadang teh promosi. Abi mah teh boga salaki. Perlu teuing aing. Rupa-rupa bisa nih awal ini dia, ampun. Buah-buah akang isukan ke dia deh. Entuk. Allah. Makanya Kang, kalau ke suami pun diajarkan. Kalau lulusan madrasah itu diajarkan bagaimana kita kepada kedua orang tua. Itu. Bagaimana kita kepada pasangan. Ada yang disebut dengan fikih munakahah. Nah, ketika istrinya menjemput atau mengantarkan suami berangkat kerja, disiapkeun acukna teh ku istrina carobena teh. Ya Allah ya Karim. Disiapkeun lancingana. Disiapkeun tasna, disiapkeun sepatuna, disiapkeun jaketna. Ibu osok tara kitu ka salaki? Tara. Osokna naon? Paling kieu urang dia mah. Putanya. Alah terus payungan bumi buka pantok buka we olah ayolah bebon bajang bisa meren ayolah bapak jikan silak itu maji dong disamukan ku salaki mana deh kemana wah itu kabila-bila itu menese buka pantok datang di sete akan ngaliyok kamu nanya ini ayang nok trok deh ayolah kudu nanya balik salaki seakan balik teh kudu dangdan heula. Oh iya dangdan heula bebenah pakai baju yang paling bagus rapi parfumnya wangi rapi pakai make up lamun teu boga duit pake pipa nomor 4 lamun boga duitna rada loba saeutik make wadah duitna namahan saeutik datang ka klinik marwah. Lamun duitna teu kawadahan datang ka klinik Dermapro per minggu-na puluhan juta. Ngan lamun teu boga duit back up-na balik deui ka Saripoh Haji. Aing patak ieu mah intina mah dangdan rapi. Dangdan rapi make wedak sin bener. Heeh bener. Atuh sipat-sipatan ieuna teh disedowan make blush on make lipstik make minyak seungeun seprotkeun. Wih, ya Allah.
Nah lebadinya mungkin lila. Nah lebadinya mungkin lila. Bayangkan weh. Di kumah osok di poetara. Pau dengar haun. Kumah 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 kumah. Di kumah. Di kumah osok. Di poet. Di poetara. Lain. Nauzubillah tu, nauzubillah min dzalik. Tapi kada yeuh. Ulah ada yang serius. Oh, senang kudu kok memang kudu poe nya kitu. Kabayang, lamun diturunkeun hok di naloteng poe. Nauzubillah. Kabayang magep di keblok teh kulaleur. Astagfirullahaladzim. Betul, tadi saya ingat banget tadi sambutan dari Pak Ketua KONI. Mohon. Karena kebetulan ternyata saya itu satu rundayan sanad ilmu dengan beliau. Mohon. Dari Sumedang, ibu bapak semuanya. Tidak cukup orang itu hanya sekedar kaya. Betul, Bu? Betul. Kalau dia tidak memberikan manfaat untuk yang lainnya. Betul. Betul? Betul. Maka ibu bapak semuanya agar anaknya kaya dan juga anaknya beriman. Sekali lagi, yuk kita berbondong-bondong tahun depan. Kita penuhi kelas yang ada di MA Sukasari ini. Insya Allah. Karena Kang, ya Allah ya Karim, hari ini Gustinu Agung ya Allah ya Karim. Kang tidak cukup hanya sekedar punya duit itu. Ya benar. Tapi duit itu bagaimana? Karena rezeki itu ada tiga. Rezeki yang akan hanya sekedar jadi kotoran. Satu. Rezeki hanya sekedar akan jadi rebutan warisan. Ya. Dan yang ketiga, rezeki yang abadi. Rezeki yang hanya sekedar akan jadi kotoran adalah rezeki yang langsung kita makan. Sangeunah-ngeunahna dahar anger nikmat nama ukur nepi ka dieu kahanap nama anger kaluarna lele koneng jago berenang. Benar. Nu kadua, lamun boga budak teu saleh tur salihah diwariskeun ka anak incu loba. Lain maslahat nu aya tapi kalah kapasea dulur jeung pada dulurna. Tapi harta yang ketiga adalah harta yang kita sedekahkan seperti tadi Pak Ketua KONI ngadepean.